sanes pada culangu Geuleuy sareng ajangan niat hate arek pulu gak masa santri kalongan sanes kiraan korma kalap berkah bekal keur kabeh umat sangkan salamet punya akhirat. Dah, nya karek gedar. Hei, bangun. Mulai tunduk. Jadi alasan make kacamata. Make kacamata itu. Make kacamata ya kieu jiga nu husu pasti. Lain boro tadi teh atuh perhatikeun lagu. Teu lain. Saya sering ka pangaosan itunya. Memakal kacamata kieu panghareupna kieu. Kieu. Serius ya? Kieu. Pak Kiai, alhamdulillah santri. Kan tempo batur bubar, urang terus we kieu. Dibuka teh kieu, bercelah. Amit ampun teh. Cek Pak Kiai teh. Cenah sugan teh khusus ya orang ngadados. Dados. Astagfirullahaladzim, ya Allah, hapunten kasadayana. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, semua alhamdulillah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ali sayyidina Muhammad. Urang aya dina kayaan sehat walafiat. Amin. Alhamdulillah. Hujan ngagebret nembe. Laras. Itu abdi nembe ka payun nyanak nyere kitu-kitu. Meh naon? Lalir lobat. Pawang. Kan bisa naon jadi pawang orang teu bisa. Jadi pawang istri aja saya nggak bisa, apalagi hujan. Susah. Tapi saya dikasih tahu sama Pak Kiai. Apa tuh? Son ulah sok muru kusunu lamun keur hujan, sebab hujan teh datangna rahmat jeung berkah. Lamun urang menghujat hujan sarojeng menghujat datangna rahmat jeung berkah. Gitu. Iya bener. Matak pas hujan rahmat berkah. Lain lain. Atuh carekan deui. Urang mah kitu we terus. Unggal pengajian teh. Malum santri kalongan. Malum santri kalongan tapi nya ulah kirang hapunten gitu alhamdulillah. Ayeuna teh di rengan alhamdulillah ayeuna. Aya di mana ieu? Di Pondok Pesantren Az-Zakiyah. Oh, di Az-Zakiyah. Alhamdulillah. Aya laguna. Kumaha? Ahmad Albar. Az-Zakiyah. Zakiyah tahu apa? Eta teh inspirasi tadi pesantren Az-Zakiyah lagu Ahmad Albar teh. Baru tahu. Wah. Ngarang we. Ieu teh di reng-renganana ajengan Sakur Asauri. Alhamdulillah. Ayeuna di pasal 28 heureuy sareng murid ajengan omat urang mah ulah hareureui. Kan ajengan serius masih dicarekan omat. Judul ayeuna dina obrolan ayeuna kiprah dan kontroversi sufi besar tanah Pasundan Haji Hasan Mustafa. Pakai P apa pakai F-nya? P Sunda. Sundanya Mustafa. Mun anu teu uningaeun mah kan aya PHH Mustafa. Tah, eta jalan PHH Mustafa. Eta teh naon PH naon? PH-na teh pasukan huru-hara. Sama Dalmas kapungkur. Dalmas. Lain. Tong mancing pertanyaan nu kira-kira aing teu bisa ngajawabna. Suka Dalmas. Nah, urang kan emang aing ensiklopedia, kan urang lain. Matak aya engke tamu ge anjeunna nu akan menjawab. Ulah sok sagala rupa mancing pertanyaan. Siap, gitu. Siap. Jadi kan ketahuan bahwa saya bodoh katotoloyo. Nah, anu janten bintang tamu ayeuna, aduh, abdi mah tos sering tepang sareng anjeunna. Di sabariji forum, baik itu kesenian, kebudayaan. Dina pertemuan ilmiah mah tacan pernah benten nya. Tacan. Margi abdi nu teu ilmiah gitu. Jadi dina pertemuan anu gogonjakan we. Janten kita memang harus memahami betul tentang kiprahnya Kiai Haji Hasan Mustafa. Bagaimanapun itu adalah salah satu penyebar Islam juga. Bahkan dengan naskah-naskah Sundanya itu mengajarkan kita tentang
mungkin tasawuf ya, tapi nggak tahu, takutnya saya salah. Beliau adalah Dr. Haji Wawan Setiawan, tapi jarang orang yang mengenal dengan nama lengkapnya kecuali di lingkungan akademis. Ya. Ya. Tapi kalau di lingkungan seniman, budayawan, para praktisi, ya aktivis, beliau dipanggil dengan Kang Hawe, gitu, Kang Hawe. Di sebelah saya boleh sudah diperlihatkan di kamera ada Kang Hawe di sini. Omat, non bedana seniman, doktor, jeung dapur. Nah, iya, teh ilmiah sih. Signal Memek. Seniman sarang budayawan mah Hawe, dapur mah Hawu. Oke. Bisa. Terus masih alhamdulillah ilmu eta Gusti. Lain. Urang mun boga mahasiswa jiga kieu sesat kabeh juga. Dosenna ngomong naon, nuhun Pak ilmu. Nyawa dikusrukeun. Kang Hawe ini adalah penulis. Naon we tulis? Keluar nulis segala gitu. Ka warung tulis. Naon itu ningali ngobon atuh Pak. Pelukis. Pelukis. Saya juga mulai melukis, saya tidak berani menyebutkan bahwa kegiatan saya melukis. Karena lain pelukis, jadi asa urat-oret gitu. Bahkan kata orang, naon ari maneh bek aneh-aneh bebelegugan ngalukis gitunya. Saya bilang nu leuwih belegug nu meuli lukisan aing. Anu katipu. Kita tos janten naon? Alhamdulillah motor naon itu kan. Eta tinu sanes maksudnya bentuk lukisanana rupana jiga kumaha? Abstrak. Abstrak yang pasti ditanya, oh ini abstrak, udah sidik aing teh bisa jadi. Cok batur, wah ini abstrak. Padahal mah memang karena tidak bisa, jadi kalau seniman asli ketika membuat abstrak itu realisnya sudah sangat jagoan. Ayo orang merealis henteu aja langsung kan abstrak gitu. Sesuai dengan otak kalian lah yang abstrak. Kang Hawe ini adalah penterjemah, editor. Bayangkan. Bahkan ada salah satu artis terkenal, editor Silitonga itu dari edisi pokoknya apa? Paket redaktur majalah Cupu Manik. Tuh, bayangkan. Dosen juga. Ketua Lembaga Budaya Sunda Universitas Pasundan. Ini sudah pasti lumun di Pasundan. Kemudian ada majalah Cupu Manik. Itu sudah pasti kandel pisan keilmuan di Kasundaanana. Kemudian Majelis Kebudayaan Les Bumi PWNU Jawa Barat. Coba bayangkan. Anak buah maneh teh ikut komandan. Siap. Di Les Bumi. Karena Les Bumi itu udah lembaga seniman dan budayawan Muslim Indonesia. Mereka mah baru les vokal dan les kita mah les bumi. Mereka mah les ka mana we ini jelas. Les ka bumi. Skodel ka mana? Atuh ini ngereles bieu ka mana? Haji Hasan Mustafa adalah ulama, sufi dan sastrawan besar tanah Pasundan yang sayangnya kebesaran terhijab oleh kelambu sejarah. Memang aduh dan diksi terhijab. Ketua Les Bumi. Nu ngadamel diksi na ieu kan waduh anjeunna. Saya mah teu ngarti ban nu diobrolkeun tadi naon. Sal maca we. Perjalanan hidup Haji Hasan Mustafa yang oleh beberapa sejarah dipandang kontroversial. Nah, kontroversinya seperti apa kita belum tahu nih. Dan nyeleneh sebagai seorang ulama. Lajur hidup Haji Hasan Mustafa tidak bisa dibilang linier. Kumanya linier jeung naonnya? Tidak apa ya? Teu sajalur, teu sagaris gitu apa kumanya. Nah itu nanti yang akan kita tanyakan. Lakonnya penuh lekuk-lekuk. Menariknya lekuk. Kenapa memilih diksinya lekuk-lekuk teu lika-liku? Karena lekuk-lekuk itu identik dengan wanita. Malam Jumaah. Nuju ngetikna pas malam Jumaah. Pas nuju ngetik ketua Les Bumi teh Fatayat ngalangkung. Paham. Tapi justru di sini letak keindahannya. Ia dikenal dekat dengan Snook Hurgronje ini memang ini tokoh salah satu saya bisa nyebutnya sih kurang mana Tuan Snook lah ya kan biasanya disebut ternyata Tuan Snook gitu. Tuan Snook ini memang banyak kontroversinya berkaitan dengan sejarah Sunda, sejarah Indonesia, bahkan sejarah yang berkaitan dengan perjuangan juga. Ya memang Mr. Snook ini atau Tuan Snook ini
Salam ke ibunda mertua saya, Ibu Siti Maimunah Siregar, karena beliau marganya juga kan Gerald. Oh, Ya. ada turunan. Gerald, marga pun biang mertua tuh marganya Gerald dari Yongken Koneng Kertamana. Pertama nah. Betul. Jadi aya sareng-rengan jeung si Snoop ieu tah. Si- Urang mah sieu ka sudah tahu. Mun ka Pak Kiai Hasan Mustafa benten itu. Kasih Snoop ieu teh cenah mah aya garis katurunanna gitu. Cenah eta ge. Maka saya ketika menikahi istri saya ditanya ku rencangan teh Kang Hawe, nah maneh kawin ka saya eta? Baheula Walanda ngajajah urang, ayeuna aing ngajajah turunan Walanda. Baheula kan ka urang teh Inlander, gituan kan Walanda. Ayeuna urang bun kopi. Woi. Ngaleos pan orang ku aing Walanda. Gitu. Orang Belanda yang ini ahli sejarah dan dituduh sebagai seorang orientalis yang semangat menggembosi Islam dari dalam. Ini katanya begitu. Tapi kita akan bertanya ke ini banyak banget tuh kan. Oh, Endang Rokayat Asyuro itu satu studio dengan saya dulu Kang Hawe. Oh ya? Di Radio Sinta dulu. Kang Endang Rokayat Asyuro itu penulis juga ya. Dan tahun 2000-an, tahun 99 sampai tahun 2001 saya sempat satu stasiun radio dengan beliau. Salam Kang Endang Rokayat Asyuro. Penulis hebat juga beliau. Jadi mending langsung ngobrol lah sareng Kang Hawe-nya. Atuh sok atuh. Iyalah. Punten ya ansor ke kiri sekedik. Aduh. Dekat ciri ya betul. Semang dawam. Jadi ditulis Assalamualaikum Kang Damang gitu. Ini kudu ditulis langsung ya kan dia tuh. Kang Hawe. Tadi kahujanan saurna. Mohon macet deh. Macet nakup Bandung kumaha atunya jadi kieu kumaha. Hujan sekedik macet. Mending macet sekedik ras hujan. Jadi bolak-balik. Jantan saya sebagai orang yang juga perlu pemahaman dan sanesna sebetulnya sosok beliau teh kumaha sih Kang Hawe sebetulnya dibalik dengan kontroversi atau mungkin kita langsung ke pokoknya bahwa kontroversinya teh sebetulnya apa sih Kang? Sigana rupi-rupi di antawisna soal wahdatul wujud paminawa. Oh. Abdi kita terang naon. Iya. Gerang di antawisna eta lajeng oge panginten ku sikepna nu dianggap rada kirang naon. Teu sapertos nu umum lah. Oh. Dan seueur anekdotna ngeunaan Hasan Mustafa. Tah. Seueur anekdotna. Oh. Tah abi hoyong tara hiji we penten. Alah, teu apalnya pokokna mah seueur dongengna Hasan Mustafa mah. Mohon. Oge seueur pengagumna. Oh. Dan Tapi beliau kan anu unik lah gitu nya. Tapi beliau dari kalangan maksudnya dari orang yang disebut bangsawan dari enak priayi atau karena kan dari nama beliau itu kan juga bukan orang sembarangan Kang Hawe. Sakaterang mah ramana teh camat gitu di Garut gitu betul betul. Tuh. Lahirnya tahun 1830-an main. Mohon. Ngantunkeun tahun 30. 1930. Kawit di Garut pamit telepat mah. Lajeng nya janten Panghulu di Bandung. Eta mah zaman kolonial. Zaman kolonial. Dununganana Kalipah Apo. Oh, tuh nya sejarah. Iya mah Kalipah Apo apalna teh naon? Lote. I sejarah Lote Kalipah Apo. Tak nyaona teh lote Kalipah Apo. Oh, berarti Mang Bek berarti PHH Mustafa teh penghulu Haji Hasan Mustafa. Lain. Tuh lain. Tapi memang betul nama itu diabadikan dari nama beliau. Itu kan tuh. Mungkin PHH itu jantan pahilap-hilap kan. Pahilap-hilap. Lalu penghulu Haji Hasan Mustafa. Betul.
Ya pura anak keterangna Mas Mustafa teh eta jalan suci. Jalan suci. Surabati Betul. Cicaheum. Nah hiji-hijina jalan di Bandung nu memang teu aya hal-hal nu haram mah di dinya unggul. Jalan suci di dinya mah sepatu ge kada dilepas ka jalan suci. Betul. Iya. Batas suci mana? Aya batas suci. Batas suci mah di Ponorogo berarti kan di Ponorogo. Gasibu, teu pamit di Gasibu bari ka jalan suci teh kieu lepas. Nah, mana dilepas? Jalan suci. Heureui wayah. Serius. Tadi kumaha. Mana sih urang ieu keilmuan. Nah, sosok beliau tuh pasti melahirkan karya karena orang akan menikmati atau berkomentar, Kang Awenya, berkomentar setelah apa yang beliau lontarkan ke publik. Nah, itu nganggo naon alatanana tanapi nganggo tembang. Oh, nganggo puisi. Puisi pupuh. Oh, puisi anu kanggo ditembangkeun lah. leres. Ya anjeunna damel dangding. Mohon. Wangun pupuh gitu anu asmarandana dangdang Leres. sajabina. Sigana anjeunna nupang hasilna tanapi buah anu naratas. Mohon. Ngadamel dangding nanging eusina tasawuf gitu rupin. Leres. Ya, ribuan itu ratusan ribuan. Ketua ari buku nu dikaketuakeun teh eta sanes buku eta. Abdi. Anu muslimin muslimat sanes? Sanes. Sanes ya menten deui nya. Sudah, akhirnya mah tiasa dia gagal Kang Sodi. Terus aya diterbitkeun deui janten sabaraha buku. Janten yang menjadi pokok permasalahannya atau ajaran ataupun apa yang disampaikan oleh Kiai Haji Hasan Mustafa itu sebetulnya apa sih, Bang? Pak Haji Hasan Mustafa. Hari nu ima sangkaan abdi gitu Leres. nya. Da abdi ge henteu ari paham teu teu wantun teuing mung anjeunna ngadugikeun piwulangna nganggo wadah dangding, suluk seperti itulah janten. Kan ari ajian tasawuf mungkin teh salah kan rada sesah di mohon meriogikeun prasyarat-prasyarat anu tangtu. Nah ini didugikeunna ngalangkungan bungkus dangding, wadahna dangding. Lah salerosna mah ai dangding mah kan teu kahartos ge da tiasa ditembangkeun. Leres. Sueur pisan Kang. Cik, apal teh dangding kumaha sok Cik? Eling-eling mangka eling rumingkang di bumi alam. Lain. Wayangan wae. Eta Badan anu Eta nu kitu nu nafsu anu ka mata kaduhung. rupi kan aya 17 pupuh Kang. 17 pupuk kayak kinanti. Mohon. Dangdang gula. Asmarandana. Asmarandana. Pucung. Asmarandana Bandung Eta we nu caket buah batu lah. Eta mah jalan sadaya leres cleaningan naon kali itu berarti leres. Ya. Jadi orang mah apalna teh nama jalan unggul padahal itu pupuh itu mah. Tah iya. Kan aya sababaraha ratusan bait kuplet pada lisan gitu nya. Mohon. Eta anjeunna ngadugikeun naon teh lah gagasan-gagasan nganggo dangding gitu. Dangding. Sigana eta janten unik dina hal eta ge Kang. Malah bawa anu ngagurit dangding anu pang badagna lah tanggal 5 panginten dina sajarah sastra Sunda mah gitu. Mohon. Kali perkawis nalika anjeunna janten anjeunna ge kan pejabat kolonial panginten nya. Leres. Janten interpreter kanggo Sunu Khurkhronya nu tadi teh ya. Mohon. Nalika Sunu Khurkhronya ngayakeun penelitian antropologis di lembur urang lah. Mohon. Di Jawa dugi ka Aceh. Dugi ka Aceh leres. Pak Hasan Mustafa ge kantos janten panghulu di Kutaraja di Banda Aceh aya. Oh. Nah, ini semakin menarik nih. Janten Pertemuannya Sunuk tiasa nyerat buku ngeunaan Aceh sakitu detailna. Tiasa janten kumargi aya andil Hasan Mustafa. Oh. Indikasi kadinya memang bukti-bukti sejarah katinggal tina kawruh anjeunna dina bab agama, bab budaya. Leres. Oge dina budaya anjeunna nyerat buku bab adat-adat urang Sunda sareng priangan lianti eta pamit telepat. Snuk teh Hasan Mustafa. Jadinya urang tiasa nuturkeun ka kawruh anjeunna panghulu Haji Hasan Mustafa tina hal perkawis hitanan, sunatan, bab nu ngajuru segala rupina lah gitu.
Oge Kang Sony aya oge seratan jadi henteu sadayana dina wangun puisi Kang. Leres. Aya oge dina wangun prosa. Paminata we seratan anjeunna ngeunaan gelaran sasaka di kaislaman misalnya kayak gitu. Eta kan unik. Leres. Unik Diksi-diksina meuni aduh eta sanes sembarangan tuh Kang Awe penten dengan menggunakannya nganggo diksi-diksi sepertos itu kan pasti anjeunna ge bahasa pujangga. Leres pisan. Seueur metaforna mung anu pikaing yuneun ca abdi mah jadi Hasan Mustafa mah tiasa ngadukikeun hal anu berat nganggo babasaan urang gitu. Contoh-contohna aya kecap jalabria anu karita aya curuluk anina. Curuluk buahnya. Wah, mohon. Buah mal apa? Curuluk teh cangkaleng. Kawung. Terus iwung, awi, dina kanggo ngajelaskeun soal-soal anu berat dina bidang agama kaciptaan. Janten aya kreativitas budaya lah gitu. Selarasna hapunten pami lepat mohon dikoreksi. Sebetulnya penghulu Haji Hasan Mustafa itu membumikan Islam di Sunda sebetulnya mungkin begitu atau Kang Hawe tapi kumaha dengan caranya itu. Betul. Dan bukan hanya itu kalau Martin van Bruynesen bahkan menyebutnya Hasan Mustafa lah salah satu yang layak dijadikan representasi paling keren gitu ya dari Islam Nusantara nu ayeuna. Dahnya ilmu iya. Sebutkan saya sebutkan abdi. Laras bang anjeunna nya eta mah anu Martin kan ngayakeun penelitian ngeunaan Islam, penelitian antropologi di umur urang di Bandung lami. Laras dina prosesna anjeunna tepang sareng sababaraha pengikutna Hasan Mustafa gitu. Malihan tepang sareng putrana Pak Wangsa Atmaja pamita lepat mah nyaeta tila sekretaris pribadina penghulu Haji Hasan Mustafa pisan gitu. Janten urang guarnya sasarangan ya. Tapi saya tacana turun pisan ka Vintage Bandung, alhamdulillah Vintage Bandung kajengan Sakur nu selalu support guar budaya teras 5 production itu di 5 production. Keren. Alhamdulillah setuju teh seueur. Berarti aya 5 nya. Namina 5. 5 teh singkatan tina lintas media tama. Bu Yeni poin. Bu Yeni. Oke. Bu Yeni. Jadi haturun pisan tos nyayugikeun tos support ya Kang Awe. Nah, kita kan pasti tidak tahu sosokna teh selarasna kumaha sosok beliau ya, yang bahkan orang luar negeri sekalipun yang memang merekap perjalanan dan sepak terjangnya, dan bahkan sampai menyematkan bahwa ini loh representasi dari Islam Nusantara itu kan. Nah sebetulnya orang luar painternya sasirin sabeunyiran wae dina waktu sanu sakieu samporetna sosok Hasan Mustafa itu sebetulnya kumaha Kang Awe? Ya multidimensi kahiji kan nanya penghulu pemegang wewenang otoritas keagamaan Islam lajeng anuna oge pejabat kolonialnya kagungan jabatan penting dina struktur birokrasi zaman harita dina bidang keagamaan anjeunna oge pujangga tangtos malah mungkin bisa disebut pujangga Sunan Upang Badagna lah dugi ka Kiwari oge anjeunna kan peneliti oge tiasa nyerat buku bab adat-adat seperti itu pami kaweruhna apa minta aya eta mah nya leres seueur lah seratanana gitu pangpang nama seratan-seratanana kontroversi nate nya panginten tina seratan-seratanana anjeunna tina kasauran anjeunna tangtos anu nimbulkeun tangtos pemahaman nu benten-benten dugi ka aya anekdotna naon gitu panginten kalebet jalmi anu unik lah gitu leres tapi memang upami orang-orang anu upamina kieu basa putrana ngantunkeun aya dina buku Pak Ayib kan diantawisna nu paling komprehensif ngumpulkeun karanganana sate acan layon di canak ka kuburan kan anjeunna ngulem heula eta saurna teh grup keroncong
Supados naon ngayakeun pentas musik heula. Bubuhan putrana nu nembe pupus kacilakaan di Nagreg di mana memang penggemar musik roncong. Tadi hal-hal seperti itu kan tangtos kanggo sebagian jalmi mah panginten dianggap aheng atau tapi leres atau tangtos penten. Nanging aya abdi meninggalna tangtos aya jalmi pada Pantar Hasan Mustafa tangtos kagungan alasan-alasan leres anu kiatnya. Mohon. Telah sanes jalmi jore-jore oge itu kan nya. Tapi saurna hapunten abi rada nyalimpang sakedik. Saurna memang wali itu memang dengan keunikannya masing-masing. Diikuti silahkan, tidak diikuti pun bagi dalam hal tertentu ya tenanawan gitu misalkan. Apakah seperti itu Kang Awe? Sosok beliau juga upami ngabandungan anekdot anu sumebar mah gitunya katinggalnya seperti itu Kang. Sareng kan dina zamanna kelarasan aya sabaraha tokoh agama anu memang rada aheng ya. Mohon ajengan Bangkonol misalnya di seputaran Bandung oge anu kalarasan dalit sareng Hasan Mustafa gitu. Kiai Kurdi di wilayah Sumedang mohon oge ngayakeun silaturahmi dina wangun serat sinerat mohon pami urang macaan kumplan susuratan nana antawis Hasan Mustafa sareng Kiai Kurdi kan matak terkagum-kagum atuh Kang. Itu terdokumentasikan. Wow. Jadi penuh dengan metafor anu beautiful, keren gitu. Dengan bahasa Sunda. Tapi ka urang teh saking kagumna ih keur ngarobrolkeun. Ngobrol bisa jadi gitu nya. Doktor bisa komo urang urangnya pas maca surat eta teh ceurik ke urang mah. Ceurik teu ngarti. Gitu-gitunya. Aduh ya Allah. Tapi ya memang ini seru pisan ya. Apakah punten ya Kang Awe, ketika tadi Kang Awe nyarioskeun nalika tadi ternyata aya oge pengikut-pengikutna. Mohon. Memang ngebuka Galih Pakuan namina teh telepat mah pengikut. Galih Pakuan itu naon. Ya di sekitar Pak Rupina di sekitar toko Pak Wangsat Maja anu kantos. Mohon. Deheus pisan ka leres Hasan Mustafa. Nalika sabaraha tahun ka tukang kan aya dibentuk satu komite mendakna HHM kanggo mieling pupusna anjeun. Leres. Aya publikasi buku-bukuna gitu. Nya Pak Aib di antawisna anu nyukcruk seratan-seratan Haji Hasan Mustafa kalayan di banding-banding Kang Soni anu kapenak di lemur urang, terus anu kapenak di Eropa, di Balanda, terus di parios deui anu kapenak di para pengikutna wargi Galuh. Galih Pakuan terus dibukukeun dina hiji buku Haji Hasan Mustafa jeung karya-karyana eta diterbitkeun teh ku pustaka di Bandung. Mohon Janten balaria teh tiasa nuturkeun sabagian. leres. Alitna tina seratan Hasan Mustafa tina buku eta. Leres. Tah kadieunnakeun aya Julian Milli ti Australia nyobi-nyobi nyanak ya narasi ngeunaan Hasan Mustafa kanggo pembaca nu langkung jembar lah. Julian eta nu jago oge bahasa Sunda nya bule eta. Mohon nu ti Australia anjeunna karasan abdi ngiring ngabantosan janten interpreterna ngempelkeun seratan-seratan kalebet seratan Haji Hasan Mustafa lajeng diinggriskeun lajeng diterbitkeun di ditu kalayan maksudna mah nemongkeun nu disebut Islam di Tatar Sunda henteu sakumaha sangkaan media barat gitu kieu tah ieu buktina Hasan Mustafa ngadugikeun dakwah ke ku basa Sunda anu sangat familiar sareng masyarakat ya itu tah leres. Jadi memang dapainten ketika menyampaikan pesan mustami kedah ngartos leres. Eta we dina pan
Ya contoh alit. Leres. Di pami nu kaleresan musim gori kantos kabaca ku abdinya. Leres. Ini dina gelaran sasaka di kaislaman anjeunna yang deskripsikeun naon. Bab ngeunaan lah. Salah sahiji tingkatan pami dina perjalanan sufistik gitu. Mohon. Nganggo deskripsi aya kembang tanjung naon gitu gitu. Jadi sangat Sunda cap di Leres. Dan itu interpretasinya Haji Hasan Mustopo terhadap perjalanan spiritualnya. Pantas. Kan gelaran sasaka di kaislaman teh urean ngeunaan ya punten pami abdi lepat sanes ahlina tahap-tahap keimanan seseorang di ngawitan ti bab Islam lajeng janten iman lanten jadi soleh lanten jadi naon ihsan siddiqiyah terakhir teh naon kurbah tadi terangkeun ku anjeun teh unggal hambalan itu anu unik kanggo abdi anu nya kalesan sok rajin maca gitu seratan-seratan bahasa Sunda dugi ka bab pedaran ihsan mah si unggal kacana teh dua gitu dua kolom bahasani nu hiji nguraikeun renungan seseorang kalayan bisikan iblis nu sabelah katuhu renungan individu kalayan ieu ti kapangeranan. Oh. Wah, teu kan luar biasa macana. Luar biasa. Jadi dibaca heula nu kenca. Mohon. Kan ieu mah kapangaruhan God Ku iblis. Biasana sarua jeung urang. Leres pisan. Gitu kan. Nya urang ge sok kitu. Leres pisan. Abdi pisan eta biasa. Oh gitu. Abdi. Oh iya pisan. Nya sih. Abdi lah. Abdi ya urang we bae lah urang. Iya ditinggal iya urang. Ajong we jadi. Ieu parabot iblis ya. Aduh ampun. Batur hayang parebut nu belah ditu deui kalau abdi we. Pangaruh masak. Kala punten eta teh naon cik? Kang Hawe saking tawaduna, ari urang mah heureuyna Kang Hawe mah tawaduna gitu. Nah nu katuhu beten. Leres. Jadi ieu teh sarasa mah aya dialog kan. Leres. Jadi nyerata teh kitu. Baca heula nu ieu, baca nu katuhu. Mohon. Jadi urang diasupkeun kana hiji. Leres. Dialog diri urang sorangan kan. Leres. Mun urang keur kapangaruhan ku iblis memang kieu pikiran urang. Urang keur kapangaruhan ku pangeran nya. Leres. Tapi nu sidik pami urang nurutkeun nu kenca wungkul sareng Hasan Mustafa, ya urang pamohalan luncat karena hamalan tina Islam jadi karena iman gitu bisa. Leres. Malah bisa mundur deui gitu. Leres. Pami nu katuhu tah gitu. Tah, ieu semakin menarik teknik leres. Kan luar biasa. Luar biasa tuh. Wow, eta mah mungkin jalmi jore-jorenya anjeunna seperti itu dan memang hanya orang yang mampu yang selalu toharatul batinnya luar biasa. Wah, eta mah urang mah can tang-tang tuh gitu. Karek ngobrol saeutik cekuk kunaon maneh bisikan. Belum tentu itu kan karena bisikan gitu kan karena semakin orang mampu membersihkan hati dan menutup jendela-jendela hatinya maka dia akan semakin bersih hatinya dan tentu bisikannya pun yang datang bisikan yang dari kanan tadi mudah-mudahan gitu orang mah ti kenca ti tukang ti katuh mah hese we gitu malah dugung-dugung parah saya semakin menarik wisnu eta nu Julian di Inggris kan si Julian Laras. Julian teh rengan kene. Pun bojo. Laras nama kitu si eta. teh. Malah garwana pan ti John Keuning. Laras gitu. Malah sok ngadaroa si Irah Islam dari si Julian. Aduh walau alam gitu kan. Tapi karena memang ketua mungkin. Karena memang Sundana saya margi kajebak. Pun paman kajebak. Waktu masih tunangan ke Pungkote, nanyaan, rombongan datang, abi tak can apa anjeunna saadinya. Paman saya teh ngomong we bahasa Inggris, langsung kieu mending nyari Sunda da abdi ge tiasa. Cicing emang langsung cicing.
Anjir teh juga teu bisa bahasa Sunda si bule eta cenah. Urang pungkasila segmen ieu nu di dia kenging naros bari-bari. Urang ngaguar karena memang ya guguritan teh naon ngalang layung itu penuh dengan nuansa kesastraan yang sangat tinggi. Bayangkan aya kata-kata kawit-kawit agama suci di bedah ku perkosa. Eta metafora yang luar biasa. Moal mungkin beliau sembarangan, moal mungkin beliau oge henteu ngaguar pengalaman spiritualna ujug-ujug bikin yang beginian moal mungkin ya kan. Urang pungkasila tetap di guar budaya. Haturanan mangko dasarna Kang Alek. Luar budaya nepakeun rasa kapapada jalma. Luar budaya nu aya di NU Jabar Channel. Cek aing Allah ma batur, cek batur Allah ma aing, cek aing Allah ma eta, cek eta Allah ma aing, cek aing Allah ma saha, cek saha Allah ma aing. Di mana inspirasinya nyanyi dengan lirik itu? Ku ketua. Karangan Kiai Haji Hasan Mustafa. Tuh, tapi tak apa kan? Tak apa eusina teh ieu teh tah. Iya. Kalau dibaca aduh. Iya teh salah sawios buktos ti seratanana anu wangun dangding. Wangun dangding. Guguritan. Tapi leres eta nama benten bebas-bebas wae di ari tapi eta napi nu sakadahna kedah nganggo pupuh naon pupuh. Di dia aya ahlina Kang Hadi tuh. Leres abdi mah terang mung anu sidik ya guguritan. Mohon angin tiasa wae diekspresikeun di urang wanda nu sanes bener. Tah. Ieu maknana naon sarasa Kang Hawe upami ditinggal ieu. Ari abdi mah pasti kan Kang Hawe kata dina pada lisan nu panungtung. Oke. Lisan anu panungtung cek saha Allah ma aing gitu. Tah, cek saha Allah ma aing. Ieu jadi multi tafsir cek saha teh aya nu cek saha cek itu ada yang bertanya ketika membacanya menjadi cek saha Allah ma aing. Itu kan menjadi berbeda lagi Kang Hawe. Oh. Saya ngebayangin zaman dulu malah ku amitan pamit ya mah itu kan pamit kudah diteraskeun tiasa we ku urang ge cek aing Allah mah saha misalnya terus bolak-balik seperti itu seperti wirid gitunya ku maca bungkusna wae urang tos sarasna tos kenging pangalaman anu aheng anu sae leres seperti wirid kadang-kadang konstruksina nya leres pisan. Komodoi pami bari ngalanyepan hartina nya anu dipedarkeun oge dina gelaran sasaka di kaislaman kan perjalanan jalma seseorang hoyong wawanohan sareng Gustina gitu leres tekan aya prasarat-prasaratna Laritan mah ukur nuturkeun beja cokolot dongeng cokolot atana pisieun ku panyaram sareng segala pina sampai kana bag-bagan itu nya dina salah sahiji tahapanana kan mengukur nganalkeun cek si itu cek si eta cek si ieu leres jadi it's bisa akhirna mah engke pami si aingna
ya aku lirik mah dina Leres. puisi mah si aing tos nyumpunan syarat mah panginten anu Leres. tadi tos tina tahap-tahap anu sakitu teh tadi Leres. ya tangtos ayeuna kagungan menakan jalanna bakal Leres. panginten siga nama Leres. boa gitu boa abdi ge Boa, mah kurang ngobrolkeun boa we manten Kang we. Tapi di kamari Mang Kimung terus rencangan anu nuju ngaguar oge nu ngabedah buku-buku atau kitab-kitab Sundaan bahwa aing teh sanes bahasa nu kasar gitu. sanes Aing teh justru bahasa memang biasa bahasa aing menyatakan bahwa aing atau saya aing dengan gunakan aing itu memang teu kasar gitu. Bahasa loma gitu. bahasa nu sangat sangat akrab sareng Akrab. diri anu Betul. nyarita gitu. Iya. Hasan Mustafa kadang-kadang nganggo aing dina konteks anu seperti ieu terus aku gitu. Iya. Sering oge nganggo kaula. Kaula. Dina prosa utamina nerang. Leres. Seperti itu. Ya bahasa ya aing. Iya. Aing teh betul. leuwih jero. Lebih jero jauh di Iya. Jadi jalma nu geus kenal jeung dirina meunang nyebut aing. Hei. Eta rek Jadi dia. Mana mah tak kawal bener saeutik. Mata curnya mending loba salah. Dia cicing wae di dia. Bener saeutik ngaleos tadi itu. Ya, Aing. Kang Awe, untuk menekuni ajaran-ajaran Haji Hasan Mustafa tentu kedah guguru penten. Oh, Da penten kedah ka mana? Upami ieu mah aya anu ternyata memang baik itu dari sisi tasawufnya ataupun dari sisi kesusastraannya seperti itu Kang Awe. Memang ini masalah agengnya Leres. oge nu karaos ku simkuring ai idealna mah Kang Suninya Leres. kanggo maca karangan Hasan Mustafa utamina nu dina lelurung atikannya pendidikan. Leres. Barangkali saya nama aya mentor Leres. supados teu lieur gitu. Leres. Tapi da teu aya masalah teh Tah. Hasan Mustafa oge da sakaterang teu ngamuridkeun gitu. Eta mah woh aya anu hiji klub gitunya sekali pakuan kan eta Lembaga kajian. henteu eta mah jadi maksud teh kumpulan anu nya inisiatifna aranjeunna we gitu Oh, kan sakaterang mah leres. sanes jolna ti Hasan Mustafa. mohon henteu ngamuridkeun dina hartos ngadamel pasantren kan henteu oge. Leres. Nanging anu sidik anjeunna ngawariskeun banda budaya anu emutan mah ageng nilaina nya Leres. dibangun seratan-seratan kapujanggaan gitu. Iya. Tapi anu pami usul abdi mah Kang paling henteu Leres. kedah nama di sakola tos ngawitan oge diwanohkeun dina pangajaran budaya sareng basa Sunda. Leres. Tapi henteu langsung kosok kalang Hapunten Kang Awe, painten kapan guruna oge teu acan tangtos wanoh ka ieu painten. Tangtos nya eta masalahna teh janten saya nama si didongengkeun we heula sosokna heula gitu. Taras Memang aya permasalahan naon sehingga ada resistensi tentang painten ngadongengkeun sosok beliau gitu Kang Awe. ya di antawisna kan bahan-bahanna salami mah kirang panginten. Leres. Ayeuna mah lumayan lah ku emutan. Ya Kang Ayub tahun sabaraha eta tahun 80-an kan. Mohon. Buku Kang Ayub neme medal. Ya akhir tahun 80-an ayeuna ngadakeun riset. Kawitna mah nu sumebar teh ketikan apa naon teh naon baheula mah stensilan. Stensil. Mohon. Eta oge kan teu acan kapaluruh misalna ieu teh otentik henteuna. Leres. Kang Ayub ngayakeun riset anu sae. Leres. Dugi ka Eropa ka mana terus dikumpulkeun, diedit, Leres. dikompilasikeun. Oge ngahiap para ahli filologi, margi kan aya Mohon. teks-teksna anu diserat ku aksara Vegon. Huruf Arab anu bahasa Sunda. Biasana bahasa Sunda mung. Da aya oge nu bahasa Arab, Hasan Mustafa teh oge sakaterang mah. Jadi ajaran nyerat kanggo bahasa Sunda, bahasa Melayu aya, Mohon. bahasa Arab sakaterang mah. Nanging
aya oge nu nganggo itu aksara 18 30 nya. Mohon lahirna tah dina tahun 70-an 80-an Kang Ayub misalnya ngahiap sababaraha ahli kanggo ngatransliterasikeun sababaraha seratanana. Nya nu ayeuna tos medal jadi sababaraha buku teh Asmarandana nu kami Kinanti nu hudang gering itu sadayana pedaran tasawuf we mutan mah mun wadahna pupu abdi ge saabdieun teu acan teu wararantun teuing mesek eusina nya leres kantos ku Julian di ulem ngiring nyerat mohon abdi mung saukur ngagulang gaper cangkangna we leres tulisan abdi harita cangkang suluk gitu cangkang suluk kelah ieu eta ge plesetan tina cangkang suuk gitu. Oh plesetan ya seniman ya ge seniman mah batan kudu mesek Hasan Mustafa kan leres mendingan cangkangna leres cangkangna we heula Kang Awe sareng aya rada kasieun abdi teh tong boro cangkangna abdi mah teu wantun noel-noelna acan maya maklum ku nya urang mah kudu surti kudu ngaku karena keterbatasanna ilmu urang benten Kang Hawe kan memang concern di hal tersebut. Nah orang-orang ya alhamdulillah di pasihan apa keilmuan yang luar biasa. Tapi isi ajaranna salarasna kumaha sih Kang Hawe? Dia antawisna nu tadi nu kantos kabaca ku abdi mah gelaran sasaka di kaislaman nerangkeun hambalan-hambalan anu baris di naon di sorang leres ku jalma anu hoyong wawanohan sareng Gustina lah gitu kan. Leres. Ari anjeunna kinten-kinten Kang Hawe ngagawe referensi. Aya oge anu tadi teh disebutkeun seratan ngeunaan wihdatul wujud. Mohon. Oge nya tangtos dangding-dangdingna nya nu paling nu paling menonjol mah kan dangdingna. Leres. Tapi di luareun eta, di luareun bab anu soal agama anjeunna ge ngadamel seratan anu ngeunaan ya data kebudayaan lah antropologis sih leres tadi tiap bab adat-adat segala rupina eta panginten nya di luaran eta tangtos aya oge jejakna dina karya-karya Senuhurnya tadi leres kami mah hoyong terangna teh beliau mendapatkan pengetahuan dan pengalamannya itu kumaha anjeunna apa berguru perjalanan spiritual dan lukanya ari ieu nama persis nama mung aya dangdingna anu digurit ku anjeunna anu sok sanawa sakedik henteu jentre pisan mohon sausap saulas ngagambarkeun biografi anjeunna nah nya terang di Garut di mana terus anjeunna kan lami di Arab Saudi ge mohon kantos ngawulang oge pan di ditu satu acan mulih ka dieu janten pejabat keagamaan gitu mohon nya kahartose pamiku pantar Senuhurnya ge dianalkeun janten interpreterna anu terpenting kayak leres kan anjeunna ngayakeun perjalanan ke keliling Jawa kanggo mantauan Senuhurnya Senukna wae tos kontroversial leres sakaemut dugi ka kiwari di bala wae kan masih aya debat kan betul debat nah senuk teh bener lebet Islam luyu jeung kareteg hatena atau hanya sebagai metode penelitian gitu, kan? Atau mungkin jembatan politisnya saja itu leres kan di dieuna ge dinikahkeun sareng putrana Khalifah Apo kan leres Senuhurnya teh ya biasa jantan atas saran penghulu Haji Hasan Mustafa dunungan atuh iya kayak gitu di kagungan putra di leres di Walanda kontroversi di orang kontroversi sami tapi pada dasarnya warisan dari sisa kekontroversiannya warisan ini dangdingna iya itu gitu. Masalah dangdingnya abdi gitu tetiasa karena ngahaluangkeun dangding anu 17 teh ya. Leres. Kan seueur di PPP wae perencangan anu kaleresan sanes native speaker bahasa Sunda. Mohon. Saya pengen tahu tulisannya Hasan Mustafa. Kamu punya saran enggak buku apa? Ya, Dok.
dangdingna cek saya. Tapi kan bahasa Sunda. Leres. Keimbangan bahasa Sunda Hasan Mustafa teh hebat pisan. Leres. Ari ieu ai dangding kumaha ngainu nerjemah. Paling diadaptasi diuraikan kana prosa da moal timu matakna sareng eusina matak palaur leres beli lepat ketika kan ada beberapa kata Sunda nu teu tiasa ditranslate ka ditu. Tah si Kang Julian eta rada Julian ge mung wantun sagaterang nya abdi jeung Julian mung wantun nerjemahkeun ka Inggris nu prosa sanes dangding nu prosana teu warantun ting dangding kumaha da leres kan jumlah engang teras bunyi akhir tiap-tiap baris dietang leres cek bahasa mana mah bar ngitung bar gitu. Wah, tapi prosa mah kan leres prosa mah karena lagi dianggap iya abdi mantuan Julian nerjemahkeun anu gelaran sasaka di keislaman poe dietang-etang mah 5 tahunan. Bayangkeun. Nya 5 tahun gembleng tapi bolak-balik leres. Bisa Zaman translate dangding ke sorry Mr. Hawe, what is the meaning of dangding? Ya kan? Dangding, what's dangding? Gitu kan bingung ngajawabna orang. Nah, di translate ke bahasa mereka dangding naon? Song kan belum tentu jadi song kan Kang Hawe ya. Danding dengan song tentu menjadi berbeda. Makanya saya bilang ketika ada orang boleh Sony, what is danding? Danding itu meat, sweet slice, daging Pak, daging gitu. Dendeng. Makanya ada lagunya dendeng epesele. Alah dodol. Ada abi tangtos nu ieu mah kenging pisan ti pun Bapak kalau santi Sumedang. Itu paling sering dicutat. Mohon sapanjang neangan kidul kaler deui. Sapanjang neangan wetan kulon deui. Sapanjang neangan aya eueuh deui. Coba. Sapanjang neangan eueuh aya deui. Sapanjang neangan eueuh aya deui. Neangan nu aya jadi eueuh deui. Terus dan itu selalu dibolak-balik seperti itu Kang Awe ya. Itu stilistika Hasan Mustafa. Stilistik. Ada teh sawangun gitu. Air sawangun seperti leres bolak-balik gitu. Jadi saya di banyak dibolak-balik gitu nya. Namun dinu itu mah jika Khalil Gibran ya. Khalil Gibran ge. Anjeunna misalnya ngulinkeun jadi permukaannya. Leres ngulinkeun kecap kuring, kurung seterusnya. Leres. Variasi kata plastis pisan. Leres. Si puisi nanti. Apa tuh stilistik bisa apa? Stilistik tuh bisa karena jurnalistik, bisa karena sastra. Duh, saya ngobrol. Bisa. Teraskeun. Nanti kan saya. Iya. Kan di wilayah perpustakaan. Nanti kaget setelah beristirahat. Baca. Oke. Dia pilih anu bade naros mah enggak sok. Orang ngobrol, tuh aya ajangan ngora aja. Sareng jeung nyana Pak, namun urang neangan kidul da pasti wetan kaler deui. Sebetulnya mah kieu pangentennya buleud beureuneut. Beliau itu sedang menerangkan tentang perjalanan spiritualnya. Nya bade dijalankeun kuno. Kan saur Kang Hawe tadi bahwa beliau itu tidak ngamuridkeun. Ya kan? Nah, pada saat beliau itu membuat guratan-guratannya, coretan-coretannya, tulisan-tulisannya, dan itu adalah meureunnan ya mah da nu saya nu kaula nu aing maneh nuturkeun mangga henteu nya mangga gitu kan ya. Nah, yang menjadi kontroversinya bagi publik apa kalau begitu Kang Awe? Karena kan beliau juga tidak interpretasi yang berbeda-beda atas isi tulisan Hasan Mustafa. Kan sebagian nganggap Hasan Mustafa pengikut Wahdatul Wujud. Mohon sebagian henteu atuh. Leres. Nu diadure nyomkeun teksna eta kene. Teksna. Terus nyebatkeun Hasan Mustafa mah heterodoks. Nu ieu henteu. Cek sebagian Hasan Mustafa tuh Islam ortodoks. Iya. Nu hiji nyebat bid'ah, nu hiji nyebat naon gitulah. Betul. Pasti gitulah. Pada akhirnya malah dari keributan itu, dari kontroversi itu. Akhirnya seperti kieu. Leres. Satungtung neangan aya deui. Aya deui. Ya artinya artinya teh kalebet Hasan Mustafa lebet ka dieu juga. Tidak menemukan esensi anu raribut teh. Kan.
nahan tengah keluar babarengan itunya. Mending oge jago lebih menyenangkan maca serat tanana. Leres. Nya ge tara mata ka harti langsung gitu. Betul. Tapi kan paling teu urangna bisa kayung-yun Kang. Leres. Ku cara anjeunna ngedalkeun Leres pisan acining batina gitu. Leres. Plastis terus hebat lah pokoknya mah. Raoseun prosana wae Kang Abdi mah da raoseun atuh. Leres. Upami dianalogikeun mah ari urang maca novel, maca naon tidak menjadi sebuah kontroversi. Ketika kita membaca karya Hasan Mustafa, nah menjadikan sebuah kontroversi kan anggap aja misalkan mah karya sastra, ya sudah sampai situ kan sebetulnya. Gitu. Kedah namanya. Tapi aya nu patut disyukuri nya utamina anu di dina sajarah sastra Sunda, urang kagungan harta keruhanian anu ieu tangtos banda budaya anu ageng nilaina saperti Hasan Mustafa. Sareng patut disyukuri oge anjeunna ngawariskeun seratan gitu. Leres. Kan gitu. Jika tidak dimaknai dengan perjalanan spiritual, makna itu sebagai sebuah hasil karya seni. Keun wilayah spiritual lama bagi mereka yang ingin anu bade gitu nya ngaguarna. Tapi mungkin soal waktu ya Kang Sony. Mohon. Kan ayeuna tos medalnya buku dangdingna leres tos disunting ke layan sae ku para ahlina diterbitkeun sigana mah kapayun mah tiasa janten bakal aya klub-klub kajian pembaca dangding Hasan leres. Pangapunten Kang Awe. Sama kantos aya acara sakitu tahun kapengker malihan di Hotel Homan. Mohon. Aya samasos pasanggi naon pintonan. Mohon ngalagukeun ieu dangding Hasan Mustafa. Kenging teu model tadi. Paitel Patma Kang Ubun ku Barsa saparakanca lah gitu. Harita tahun seberapa itu 80-an. 80-an. Wah abdi can lahir. Suami Abdi mah 85 lah. Yesterday tomorrow. Boy. Kemarin sore. Yesterday afternoon. Kemarin sore mah. Kenging di masana dioprek dandingna selama tidak mengubah teks aslina gitu. Kenging ya temanya. Kang Tisna Sanjaya malah anu tadi teks nu tadi dicutat dina porsi panganten sama pasaputrana nikah anu kaler anu sepanjang neangan gitu lah tuh. Duh. Ieu di karyana Syekh Athaillah Al-Iskandari aya oge nu berkaitan dengan hal ini gitu. Apa di kitab Al-Hikam. Di kitab Al-Hikam menggambarkan tentang mencari. Ketika kamu mencari maka kan tidak ada, tapi ketika kamu menemukan tidak ada, kamu akan juga akan ada yang ada gitu. Jadi sebetulnya sama pemahaman. Sama. Jadi main di antara dua kutub ekstrem kan, bipolar gitu ya. Mun teu ieu. Leres. Cek saha aya da eueuh. Cek saha eueuh da aya. Dah diga kitu. Pugu cek ieu gitu ya ge. Nya sih. Katingali tadi eueuhkeun mah dieueuhkeun tapi da bukti aya gitu. Diayakeun kan tapi da eueuh wae gitu buktina gitu. Tah. Waingan Tony Rastafari tak lagu eta. Pamohalan aya template gitu. Oh, iya maksudna Hasan Mustafa kieu mungkin. Cek abdi mah kedah disyukuri ya pasti bahan diskusi yang tidak ada berujung gitu terus. Orang-orang anu miskin ilmu mah nya baca we maknai gitunya. Ketika ada ketidakmengertian ya dongkapan guru. Tah eta mata ku guru teh ulah jadi jamaah al-Googliyah. Leres eta leres pisan. Ya. Mau urang mah torekat naon al-Googliyah. Jadi sakaloba nanya malah ayeuna mah kan kieu diajar mah tiasa ka Google. Teu sawios. Guru mah mungkin. Diajar mah mangga tapi guru mah ulah. Kedah aya guru. Karena ini mah kan teu nganggo voice note. Hasan Mustafa tet waca keluar jarak 500 meter. Cenah kitu. 500 meter.
Mustafa lain atuh. Toko buku. Oh, toko buku. Iku masih. Toko buku. Keur ngamep. Nanya buku Hasan Mustafa. Sony, kamu cari ke toko buku. Gitu. Toko buku. Tadi Kang Hawe nyebutkan stensilan. Si mah kan lain stensilan anak. Terang abdi. Nah, Molina teh di deket bioskop Dian baheula mah ya di Ada di Cikapundung. Cikapundung ya jalur eta we. Iya. Jalur eta. Sok mangaya ti Pasantren Zakia bisa anu bade naros ti Ansor ti mana we mangga sok. Bilih aya. Tahu aya. Alhamdulillah. Power we. Iya, ketua Matan. Iya, Matan kampus. Macan. Mangga haturanan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam takdim ke Kang Hawa dan ke Kang Sony beserta teman-teman Guar Budaya semuanya. Sangat menarik ya untuk membahas Haji Hasan Mustafa, seorang penghulu besar. Mungkin ada beberapa pertanyaan yang saya akan ajukan ke Kang Hawa. Kang Hawe. Kang Hawe. Hawa mah istri mah. Hawa mah istri Adam. Hapunten Kang Hawe. Pertanyaannya gini Kang. Itu kan sejak 1893 Hajan Mustafa diangkat sebagai penghulu ya. Jadi ada 2 periode mungkin di Aceh dan di Bandung mungkin. Jadi tadi juga sudah disinggung oleh Kang Hawe terkait kedekatan antara Hajan Mustafa dengan Sunan Khurbanja sebagai pendiri Advisor Fund Inhasan Saken mungkin ya, atau ya semacam lembaga keagamaan pada masa kolonial. Jadi pertanyaannya gini Kang, pertama bagaimana mungkin ada beberapa sumber yang akan temukan terkait pandangan Haji Hasan Mustafa kepada Sunan Khurbanja terkait keislamannya, karena kan tadi sampai dinikahkan itu salah satunya rekomendasi. Nah, apakah itu atas balas budi Haji Hasan Mustafa terhadap Sunan atau seperti apa? Karena kan melalui kedekatannya sejak di Mekah, tetapi ketika Haji Mustafa diangkat sebagai penghulu di Aceh itu sempat ada jarak ya dengan Sunan Khurbanja, tetapi tetap berlangsung silaturahmi dengan mengirimkan beberapa surat. Jadi bagaimana menurut pandangan Kang Hawe terkait keislamannya Sunan? Karena sampai saat ini saya juga pernah membaca terkait bukunya Kang Jaja mungkin ya. Jadi jawabannya cuma ya itu hanya Allah yang tahu karena persoalan hati. Betul. Jadi kan saya juga pengen tahu pendapatnya. Yeah. Dari Kang Hawe mungkin ada sumber-sumber lain terkait pandangan Haji Hasan Mustafa terkait keislamannya Sunan. Yang kedua, loba pertanyaan Kang Hawe. Bener. Mumpung dokter bintang tamu. Lu hese nanya. Lu hese. Di sisi lain ketika beliau diangkat sebagai penghulu tetapi tidak mengesampingkan sebagai kepentingan peribumisasinya ya, sebagai seorang muslim, sebagai orang Nusantara yang tentu memiliki keimanan dan keislaman sebagai ahli sufi ya. Nah bagaimana karena kan di sisi lain harus ikut terhadap keputusan atau kebijakan kolonial, di sisi lain harus pula mementingkan pribumi gitu. Nah itu kan terkadang apa yang membedakan penghulu Haji Hasan Mustafa dengan penghulu-penghulu lain khususnya di Jawa Barat ketika masa kolonial itu? Dan yang terakhir mungkin silakan, masih ada waktu ya, selesai dikumpulkan nanti perbedaan ya. Kang, terkait perbedaan Haji Hasan Mustafa ketika menjadi penghulu di Aceh dengan perbedaannya ketika Haji Hasan Mustafa menjadi penghulu di Bandung. Apa yang perbedaan yang signifikan dari ketika beliau berada di Aceh dengan beliau atau Haji Hasan Mustafa ketika berada di Bandung? Oke. Cukup ya. Kita cekap lah ketang. Terima kasih. Mun kirang cekap abi kadinya akang di dieu. Ya terus ini. Mungkin sekian sebelum Kang Sony. Sami-sami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jadi ada 3 pertanyaan. Yang pertama adalah tadi itulah
Ya kan? Tulis. Rek nulis kumaha ngomong naralang gitu. Ya kan. Nu kedua tadi tentang perbedaannya, ada perbedaannya. Perbedaan ketika di Aceh dan di Bandung. Itu kan saya bisa menjawabnya. Apa tuh? Ketika penghulu Hasan Mustafa berdinas di Aceh, maka dia akan menggunakan bahasa Aceh. Oke. Ketika berdinas di Bandung, dia akan menggunakan bahasa Sunda. Betul, memang itu. Yang signifikan bahasa Melayu. Makanya tidak heran Hasan Mustafa menciptakan juga tulisan-tulisan yang berbahasa Melayu, ya kan? Yeah. Itu. Memang itu. Terima kasih. Harus. Kemana? Bisa. Lanjut. Jadi perkawis keislaman senuk manuka sih kuring kita terang senuk nawe nu kada ditaruh sudah maot teh. Iya. Kurang ngerekes lah gitu. Allah hadrotios. Ya di balan lagi kan parebut data sami bahasa kantos kalusan kaditu kalusan aya pameran dokumentasinya senuk hurufnya. Terus ada debat ya, nu tadi didongengkeun teu anggeus-anggeus debatna ge. Nu hiji nyebatkeun nah itu mah hanya metode ilmiah senuk. Nu hiji nyebatkeun teu oge gitu. Memang benar-benar aya niat janten Islam teh kumaha lah gitu. Pami anu sidik kalau gambaran Hasan Mustafa mengenai senuk hanya kita dapatkan serba selintas di dalam dangdingnya yang berisi perjalanan riwayat dia yang tadi disebatkan ku abdi. Katinggal di dinya anjeunna ninggal sosok senuk, tuan senuk nyebutna ge. Ya dunungan lah gitu. Anu dibantosan ku anjeunna. Kang Jajang kan memang nyerat buku terus langkung ti hiji ngeunaan senuk huruf-hurufnya di antawisna Hasan Mustafa. Di antawisna judulna teh Hasan Mustafa Informan Kolonial. Aduh. Wow. Ku emutan ya judul itu pasti menarik. Betul. Tapi saabdieun mah gitu si Ganat tidak sesimpel itu. Iya. Pami urang nganggo imajinasi ge atuh pantar Hasan Mustafa dina kedudukan anu sapertos kitu. Kalayan wibawa anu sapertos kitu, kaweruh anu sapertos kitu, kenging tugas anu sapertos kitu, pastilah kompleks itu urusan. Leres. Antara keberpihakannya kepada kolonial dan kepribumiannya itu kan. Betul. Iya. Beliau tahulah di mana posisinya dan apa tugasnya gitu ya. Betul. Di periode Kutaraja memang tulisan-tulisan bahasa Melayu itu ya tawisna nganggo bahasa Melayu zaman harita nya. Kalayan otorisasi ti anjeunna pas di Bandung damel Sunda deui. Iya. Baik. Anu unik kan nalika anjeunna ngawitan di Benum janten naon Hof Panghulu di Bandung kan tokoh-tokoh Islam setempat diriungkeun nya didegikeun. Numutkeun salah seja anekdot anjeunna ngadugikeun patarosan yang mungkin sangat di luar dugaan. Kirang langkungna dupi bapak-bapak leres percaya ka Gusti Allah sareng Nabi Muhammad. Opening speech na we kitu nya. Gitu. Aya tangtos satu merudan ciptanya. Pangitan metodena sapertos kitu, pamiki mah leres anekdotnya gitu. Leres. Kan tenan we, tah pamiki kitu atuh naon buktina. Piraku percaya ukurku lalambe gitu. Nah gitu. Kan eta ngahudang, sangat ngahudang. Leres. Ngahudang sikap anu langkung tebih. Dugi ka Pak Ahmad Hafiz anu katelah ajengan Bangkonol kan dugi ka mengalami sejak pertemuan dengan Hasan Mustafa, beliau mengalami satu perubahan yang luar biasa. Pasantrenna dibubarkeun budak santri sina uwih wae anjeunna nyerangan gitu misalnya. Segala rupi lah. Leres.
Dan bagi saya mah sah-sah saja spiritual masing-masing. Iya. Dan sebetulnya bukan hanya Hasan Mustafa, Hopang Hulu di Tatar Sunda anu hebat. Oge punya hubungan dengan orang kolonial. Sebat ke Hopang Hulu Garut, Haji Muhammad Musa. Hubungannya paralel sama hubungan Musa dengan Karel Hole kan. Sami we sareng hubungan Hasan Mustafa sareng Snuk Khronje. Nah, Snuk mah akademisi, Hole mah planter perkebunan teh. Tapi dah lagi peneliti sami. Mana tak caket pisan dugi ka pupusna Muhammad Musa Madinah Pangkonan Hole kan. Iya. Dan atas persahabatannya dengan Hole, Musa menuliskan wawacan di dalam jadi buku gitu. Dikaitkan dengan sejarah bangsa mah dah normal berteman dengan konteksnya konteks kolonial. Betul. Jangan lupa. Jadi dan sebetulnya siapa mempengaruhi siapa tidak bisa diputuskan secara apapun. Betul. Ya. Abdi kan malah nyangka banyak faktor Hasan Mustafa di karya-karya Snuk Khronje. Terutama yang tentang Aceh itu. Betul. Ya karena salah satu informan rekomendasi Snuk Khronje kepada pemerintah Belanda misalnya itu menghadapi masyarakat Islam tuh nggak usah terlalu ruwet lah. Pokoknya jangan dihalang-halangi urusan ibadah. Termasuk jemaah haji kalau perlu dikasih bantuan itu. Yang harus di stop itu fanatisme politiknya misalnya gitu. Pasti ada gapnya, jadi ada faktor dari interaksi yang kental dengan orang-orang setempat, tokoh-tokoh elit seperti Hasan Mustafa. Kang Hawe punten, jika disebutkan disebut kena informan, kan konotasinya menjadi berbeda. Padahal memang betul informannya memberikan informasi. Itu kan informan itu ya itu penyempitan arti kan di dalam riset antropologis. Betul. Tapi kesan saya akan terlalu mengecilkan Hasan Mustafa itu. Dia bukan sekadar informan saya kira buat Snuk ya. Tapi juga sahabat atau guru mungkin. Karena kan memang kita harus menggali literasi lebih lanjut sebetulnya peran-peran beliau. Tadi bahkan ada yang ketika ditanya, aduh itu hanya Allah yang bisa menjawabnya itu kan. Anak saya kemarin gitu waktu ujian. Kenapa si Ucok? Sejarah perjalanan, maaf Bu, hanya Allah yang bisa menjawab. Dicarekan anak abdi guru. Tangan tuh hamba Allah. Hamba Allah. Kenapa kamu nulis nggak pakai nama Arik Idraki? Hamba Allah Bu. Kalau nilai saya besar saya nggak mau ria. Udah kurang waduh. Pusing. Rudak. Pusing. Jawabnya gitu. Gitu pisan. Tolong ceritakan sejarah Pangeran Diponegoro. Budak orang nggak jawab. Bu, jangan bawa-bawa masa lalu lah, masa depan dong. Gila. Ngomongin sejarah coba bisa. Angkanya masih emut perang Diponegoro saberalami. Sekedap 5 menit. Kan sekedap 5 menit. 16.30 pas adzan maghrib. 18.25. 18.30. Betul. Tapi tergantung wilayah Indonesia mana, barat atau timur. 5 menit. 5 menit gitu. Orang biasa lah. Orang ngobrolkan sejarah. Tapi yang pasti kenapa kita selalu terjebak dengan kontroversi. Misalkan begini, apakah Snuk itu ngarah rame? Apakah Snuk itu Islam? Apakah Snuk itu hanya Islamnya politis? Itu kan we antepkeun misalkan masih eta pengaruhnya apa misalkan tanya. Misalkan cek Snuk teh hudang deui meni nanya we agama urang kepo. Yang dibahas pada akhirnya adalah sepengaruh apa sih hasil karya dia kepada eta Kang Hawe ingin yang ku abdi yang ditaroskeun. Sepengaruh apa karyanya Snuk itu sendiri sehingga si kontroversinya itu menjadi kental gitu kan. Tapi tong waka diwaler kayak di segmen katilu. Siap. Kayak sieun ngalalanggur. Urang pedak deui kayak di segmen katilu tetap di Guar Budaya. Lanjutkeun. Guar Budaya nepakeun rasa ka papada jalma. Tapi kan
di NU Jabar Channel. Rumasa hirup teu banda teu harta komo deui boga kawasa moal arek jadi nalangsa sababoga nu maha kawasa. Rumasa hirup teu daya upaya usik malik ukur kumantena geus tangtu dina ayatna la haula wala quwata hampura masakeun sadaya-daya abdi sieun asup neraka tapi isin jadi ahli surga. Du Gusti da hampura masakeun sadaya-daya abdi sieun asup neraka tapi isin jadi ahli surga. Teh lagu kieu bari ngudun. Aduh. Mana ieu teh nya? Mancan wani nyebut merek urang. Ada. Ya, tahan lah. Lamun bisi itu bola itu jadi itu kan. Haji Adit keur bingung. Oh, gitu ya. Urang mah lepas tangan. Sebutkeun tongnya ieu. Lawakah. Bisi salah. Kayak nu mana nu asup itunya. Bisi eueuh deui. Leres. Panas budak itu sidik ieu nu nyeren gitu. Nyampurkeun ka dieu kaburu embung itu pundung. Ese. Tadi teh lirik eta nu ngadamel moal ngaku nama isin. Da ieu leuwih hade leuwih coba. Wow. Awe biasa nama lagu eta sa. Wow, biasa nama. Ayeuna mah. Mahal. Da gitu teh ya lah. Tapi dah sae, tangge sae. Ah, entong dibasah. Sae, Henteu sih, entong. Besok jadi sombong ka urang. Ulah kitu. Pun guru nyarios ka abdi. Son maneh kudu benci kanu pujian, tapi tong benci ka jalma nu sok mujina gitu. Asli mah tetep cinta tapi tong muji-muji urang, Omat. Sae. Nuhun. Angger hayang dipuji, astagfirullahaladzim. Soalnya lebih iya nu belah kenca tadi. Ya bener. Oke.
Ya ulah kenca teh pan ieu. Aduh abi atuh pangencana Heuh warane gitu kan. Astagfirullahaladzim ya Allah ya Rabbi ya Karim ya Ghafur ya Rojak ya Mujib ya Salam. Mudah-mudahan urang teu dijantenkeun jadi urang jalma nu culangung. Dipayuneun guru, dipayuneun saha oge utamina mah para sesepuh, Pak Kiai, Ustad, Ustazah, ajengan anu sok nonton Guar Budaya ulah kirang hapunten omat da abdi mah penten kieu. Kieu pisan ulah janten henteu nyandak manfaatna anu didugikeun ku tamu narasumber. Keun abaikeun abdi kapalih kencana mah kieu. Ya kan? Ya kieu. Anu katuhu nu kedah di talingakeun. Nu tengah mah wasaton NU pisan. Tuh kan. Wasaton. Disepnya. Omat garan-garan host mah bisa gitu kan. Kenca nu kieu, katuhu tangtos tadi. Kenca teh di dieu, di ditu mah katuhu. Ketul. Kan? Ya, bener. Bener oge nya. Ah, ieu mah jadi ngomongkeun angka genep jeung salapan jadina genep salapan genep. Ta etanya kawenya eta leres eta. Ulah sok kitulah keun aya mah. Allahu Akbar. Ayeuna urang uwi deh hatur nuhun ka Vintage Bandung. Oke ka 5 Production di Jalan Jakarta. Ieu teh alhamdulillah Kang Awe. Siap. Janten kema aya tur cenah pamitos beres Guar Budaya teh. Oh di aya Kebon Waru ka Payun. Ini sase Ramadan orang di Payun di dinya. Oh di ditu nya. Di Lebet Kebon Waru di ditu. Oh nyata usul ka Ketua Les Buminya. Siap. Guar Budaya ka di Kebon Waru. Gusti. Wis. Lebat Kebon Waru. Mohon di pentas di pentas tadi pentas eta pentas kadinya tah. Jadi orang ngobrol, anjeunna kan seueur di Lebet nu ngaraos tuh kumaha itu kan alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya kode lah 2 minggu lah di dinya lah. Spray. Mas Santren. Santren di dinya. Allah. Nah, ayeuna urang uwi deui. Wih ka mana? Iya di sini. Dalam ngomongkeun uih bahasa tasawuf beda di jawabanana. Ulah mancing-mancing ya urang sih jelema pinter jadi. Punten Kang Soninya. Ulah kan belegug. Sok-sokan unggul urang mah. Teu pisan-pisan. Siap. Nah, janten warisan kebaikannya yang menjadi hilang Kang Awe nya. Hapunten ya dengan hiruk pikuk kontroversi. Ya. Nah, jadi selarasnya kedah kumaha atuh urang teh Kang Awe nalika aya warisan. Tadi Kang Awe warisan baik itu dari seni, dari kebudayaan, aya wawacan, aya guguratan, aya naon segala rupina, tapi malah jadi hilang oleh kontroversi ini gitu loh. Apakah memang aya juga agenda luar anu memang hoyong seperti gitu? Atau napi urang sebagai orang Sunda oge pengintennya anu jelas-jelas eta anu membumikan Islam. Malihan kapan Sur Kang Awe tadi penelitian nu ti luar menyebutkan bahwa itulah salah satu wujud Islam Nusantara gitu loh. Jadi harusnya kumaha tuh orang teh Kang Awe siga nama kapaksa kada diwangun deui literasina Kang. Literasi dina hartos ya informasi-informasi dasar ngeunaan saha kumaha sareng naon warisan Hasan Mustafa. Leres. Malah kuemutan mah acara ieu pisan di antawisna. Amin. Kontribusina. Amin. Mamanawian gitu ku ayana program-program seperti itu. Amin. Ketertarikan publik terhadap Hasan Mustafa dan karya-karyanya makin besar. Saya kira itu juga yang menjadi motivasi Pak Ayib waktu melakukan riset dan menerbitkan buku dengan judul Haji Hasan Mustafa jeung karya-karyana. Nah, itu kan, tapi kan itu peryogi tarekah sanes tah. Kang Jajang sareng sanesna oge. Asep Salahuddin, Gibson sareng sanesna, Julian. Eta teh saresep tiasa ditinggal tina kamekaran tarekah literasi eta dina hartos nu jembar. Mamanawian gitu si anu napal pageuh ti Hasan Mustafa teh hasil kapujanganna sareng renungan keagamaan. Sanes. Leres. Eta janten ayeuna kan nuju kaleresan kan ayeuna momentumna nuju saya perkawis Islam Nusantara.
ku emutan Martin leres tadi nyebatkan ya kami milari contoh representatif siga kumasi Islam Nusantara teh anu naon teh Les Bumi Gaduh ayat 7 padikan hasil naon eta simposium atau naon di NU ya orang di Jawa Barat Gaduh Hasan Mustafa gitu leres pisan lebar pisan mun teu di Baraca gitu leres eta maksudna nya literasina eta maksud gua abdi literasina kali perkawisnya. Nah iya Kang anu rada berat kagiatan narjamahkeun boh secara harfiah alih bahasa leres boh secara jembar narjamahkeun dina hartos ngaguar deui leres pikiran-pikiran Hasan Mustafa kedah dihirup-huripkeun deui we leres pang-pangna kanggo generasi anu leres pisan enggal leres eta diantawisna teh ketokohan jadi salami iya pangintennya salami iya anu menonjol dari Hasan Mustafa teh aspek tokohnya padahal kan disege dengan eta ada aspek pokoknya gitu ada tokoh ada pokok gitu jadi jalmina mah muhun ngajung kiring terus sadaya uninga tapi ieu karanganana di aras teh gitu leres pisan kan diperjawagi sosialisasi makanya ayeuna urang tos mentas deui ka zaman digital leres pisan carana maca rada benten ayeuna kan mohon panginten kedah aya digitalisasi segala rupa leres pisan ieu proyek panjang pisan upami proyek itu dalam artian bukan masalah siapa yang mengerjakan dan namanya musikalisasi betul artinya kieu Kang Hawe bentennya eta mah sewang-sewang anu resepna dina dunia seni ngaguarna dari sisi seni nama enggak orang komunikasi pangintennya akan ngaguarna tentang cara bagaimana how to say-nya beliau gitunya. Julian kan lebih tertarik bagaimana dakwah disampaikan seperti Hasan Mustafa, memanfaatkan bahasa vernakular misalnya, metafor-metafornya setempat yang sangat sudah gitu. No sanesna misalnya mesek tasawufna misalnya. Leres. Mangga eta mah. Mangga eta anu ieu dari segi kesejarahanana. Leres. No anu teu mah panten ulah dicampur adukeun antara kepentingan politik sareng dengan warisan dan kearifan lokalna dari Hasan Mustafa. Aduh jero del ieu mah del alhamdulillah. Eta Kang Hawe abdi hoyong pisan pepeujeuh nanti Kang Hawe utamina oge hatur nuhun ka sadaya nu sok nonton Guar Budaya. Aya ti Les Bumi Bekasi nonton bareng ya. Angdan Les Bumi Bekasi teh saha ketuana? Kang Fahri hatur nuhun pisan. Gus Rofik. Terus Les Bumi Majalengka anu sok nonton eta Kang Ipung. Alhamdulillah hatur nuhun. Subang aya Kang Subang aya. Alhamdulillah haturana oge ka penten ganasnya di ditu. Bukan ganas wae. Telatnya informasikeun saha ketua segala Les Bumi. Kumaha? Mas Mirjan, alhamdulillah. Hatur nuhun pisan ka sadayana pokona mah geureuh pisan Kang Hawe anu nonton Guar Budaya. Nah cenah nonton Guar Budaya mah saeutik nontonna teh. Margi di pasantren mah kan teu kenging nyempeng handphone. Kitu janten anu nonton ustadna nonton bareng. Jadi nu kaditek namanya hiji we. Jadi nu ditongton ustad. Iya kan kieu kitu kararieu tah nonton bareng. Gitu. Kan ari kepentingan di YouTube mah kan ayo 1000, 2000, 3000. Di Guar Budaya mah moal. Oh gitu. Jadi channel lama tek nu klik nama hiji tapi nu nonton prok brebet seueuran gitu. Eta unikna Guar Budaya teh. Nya nonton bareng kok kan di pasantren kan terus kayak nyempeng handphone. Tapi ada aya tempona nonton bareng. Janten anu ngaklik nama nonton bentennya atas nama satu orang. Tapi nu bret nonton. Janten insyaallah engke aya sponsor. Memang sudah confirm Angdan Kang Hawe pidoana sing lancar. Dan nonton bareng teh engke ku sponsor di ditu teh. Gitu Kang Dan. Ku Les Bumi engke. Sponsorna saha? Mana asbaknanya? Beja-beja lah. Jadi nonton bareng kayak gitu Angdan. Nonton bareng di Majalaya, di Kuningan, di mana? Diinisiasi ku Les Bumi. Nonton bareng, dikondisikan, panginten aya liwatna, aya naona gitu Angdan. Duh,
doana ke Kang. Amin. Amin. Beri jarohnya. Amin. Atur nuhun ka Vintage Bandung 5 Production sadaya kru nu aya di dieu aturanan pisan. Nya hapunten pinten teu aya nu tiasa disayogikeun. Da pira ku ngaguntingan karpet terus digoreng. Habis karpet, angkat papan. Habis. Kareng-rengan ansor aya di mana ti Pasaten Azakia sadayana atur nuhun pisan kru oge. Kawe kanggo mungkas mah benten abdi hoyong pepujeuh ti Kang Hawe. Utamina mah kanggo abdi pribadi atau abdi rumaos ilmu sakieu-kieuna jauh tinu hasep kanu seuneu teh jauh pisan abdi teh teu pisan-pisan Kang Hawe. Ampun paralun tebot ka pangeran abdi teh aya pisan justru abdi nu kedah dieusi ibarat gelas kosong peryoge pisan air mineral ti Kang Hawe nya urang-urang. Mangga haturanan Kang Hawe. Itu kalau air mineral sep. Aya keneh ya Kang Hawe. Sian abi kantun calangap gitu. Ieu teh urang geus bener ieu ngomongna. Ieu teh geus ngeunaheun. Heureuy deui. Tadi teh kudu teh pan batur nonton teh si Bebek bener ngomongna. Tadi teh hayang kitu. Kayak gitu. Ieu kakak air mineral sep. Enggak sandai. Anti klimaks. Aing mah anti klimaks. Tengah rojong pisan karena apa urang kan ke brand image gitu. Aduh. Mangga aturan Kang Hawe. Abdi mah nyebat mung tiasa ngaturkeun nuhun. Terang ngatur nuhun bahasa Indonesia. Thank you. Terima kasih. Oh, terima kasih. Urang otakna ke Inggris-Inggrisan dia urang Dengan kata lain ku terima kasihmu. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ya Allah. Kunaon naon nu katangkep naon. Mundep. Atur nuhun ka urang tepang deui Guar Budaya. Hatur nuhun pisan ka Les Bumi Jawa Barat. Oke ka NU Jabar Channel, Media Center NU Jabar Online, hatur nuhun pisan ka sadayana reng-rengan di Media Center, oke sumawana Pasaten Azakia, oke ka IPPNU utamina mah nya kieu ge pantes keneh peuh. Abi goyong. Cicing sayang wae. Jadi urang ngomong bener atuh bener-bener ah. Fatayat. Fatayat malah eta mah. Oh, ka Teh Hirni kaping 2 hiji 22 23 24 urang sasarengan di Hotel Horizon sareng Teh Hirni. Dari naon? Masihan materi kanggo ibu-ibu PKK sa Jawa Barat. Oh, sareng Teh Hirni alhamdulillah. Berat bisa. Abi mah ngacapruk we beres materi para sewa jeung salakina ibu PKK teh. Salahkeun Teh Hirni cabi teh gitu. Atur nuhun pisan ka sadayana abdi Sony Bebek ngawakilan rengan sadayana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturanan Kang Kodel Kang Alek. Sanes bade culangu heureuy sareng ajengan niat hate arek kupulung masa santri kalongan Nudang sanes kirang hormat buku ngalap berkah bekel keur kabeh umat sangkan salamet dunya akhirat.